Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Dungawalan salam asa kurang kompak. Menawi araya urang Karawang aya dara ramang sadayana urang sakali deui siap sapados kompak sadayana daun awi daun gedang alana diperhatikan manawi eukeur harudang sorana rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam nuawalan salam asa rada sesentak. Ikhlas henteu? Mudah-mudahan nu ikhlas nuawalan salamna sing selamat dunia akhirat amin. Sing janten ahli surga. Sing panjang yuswa. Sehat jasmanina. Berkah milik rizkina. Tiasa angkat ka Mekah. Laksanakeun ibadah haji. Anu tos haji sing haji deui. Anu tos nikah sing sakinah. Ibu-ibu riweuh. Lah waka kaun di menyapa. Abadi ud'awata bismiz zatil aliyah. Mustadirran faydal barakati ala ma ana lahu wa aulah. Wa usanni bihamdi mawariduhu sa'igotun haniyah mumtati'an minas syukril jamili mataya. Wa usalli wa usallimu ala nuril mausubi bitaqaddumi wal awwaliyah al muntakili fil gururil karimati wal jibah wa ya'ummu sahabata wal asba' wa mawala. واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستعينوا بالصبر والصلاة sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhu nabiyuna al-karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pangarsana master of ceremony aranjeunna selaku pengatur, pangarsana sesepuh tokoh agama di leungeur sareng sareya para kiai para ajengan apunten anu kasuhun sim kuring calik di luhur. Urang doakeun mudah-mudahan para kiai sing palanjang umur amin. Ilmuna sing beuki tabahur. Sing janten ulama jumhur. Bapak BPD sareng staf kepemerintahan. Pupuhu ieu lembur. Anu mudah-mudahan sadaya aparatur aranjeuna sing bermartabat luhur di hadapan Allah Rabbun Ghafur amin. Ibu kali bapak, warga-wargi anu salembur, baraya anu saumur. Mugi-mugi hirup urang sadayana henteu takabur.
adigung jenggung uluhur rasa diripang punculna tibatan bat boga umur dihambur-hambur hawa nafsu nanti lajur setan ditutur-tutur jadi pedagang loba nipuan batur jadi patani galengan batur digugusur hirup tedaik jujur jeng dulur tedaik akur gawe nangan saukur nutur-nutur awewe anu gede tuur gede naon cenapa? Gede naon cenah bu? Tuur lamun hirup tedaik bisa diatur karena ibadah cul di laur tina pangajian sering kabur iklan susu hirup tepuku alang ujur persis mirip jika kelakuan eyang subur tungtung nadi mana guys tutup umur teges nadi mana guys asup ke alamku hatena pasti bakal tagiu sabab disampakan seuna anu ngagap anu bakal ngaduruk awak sakut diluhur sausap rambut dihandap sausap handap bentur bagi gitu sami-sami hayu urang sejak bersyukur ka Gusti Allah anu maluhur tina nikmat tu parantos diawur ibadah sing teratur tafakur oge tatakur sabab ku jalan kitu hirup urang sadayana bakal subur makmur amin. Salawat kali salam mugi tetap ditugikan ka panutan alam buktosna Kanjeng Nabi besar Muhammad. Para kulawargina sahabatna tabi'atna mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umatna. Tok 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 tok. Amin ya Allah ya Rabbal. Mugi Kanjeng Rasulullah kersa nyebat abdi sadaya di payunan Gusti Allah sing janten wusul sadaya urang shalawat adalah sarah shalatullah salamullah rasulillah shalatullah ala yasin Allahumma barik lana fi rajab wa syaban Allahumma na wa balighna ramadana salatullah salam ala Taha Rasulillah salatullah ala Yasin Allahumma salli wa sallim wa barik. Ladies and gentlemen, audience community, my brother, my mother, my father, my grandfather, audience community, go very happy, good night. Yes, harta sentuh, palingan araloho. Tapi nunggut-nunggutan ayah ya, bukan ngertiin, bukan nundutan. Nundutannya, bagus undangnya. Hadirin kaum muslimin wal mus, mukminin wal muk, sakirin wasak, hirot. Budaya mah bahasa Arab, ra ayara aya gero. Jadi sakir roh kula sakirat. Kumaha sakarat? Upami hadirin walaha. Sabirin sob. Sodikin. Sodikot santriin. Santriin. Santriat. Santriin mah jeung santriat, Pak. Mun nya santriin jeung santriot. Mun santri jeung santriot atuh meureun mah irit jeung mah oh, mah irot aya nya. Mah ijah aya deui. Bi ajem. Bi inem. Bi mimi. Bi cici. Bi nini. Aya kabeh. Alhamdulillah.
Para sepuh hadirin kaum muslimin wal muslimat sadayana, serta can simkuring panjang lebar cumarita, kaiji simkuring senjata mada. Rehna, alhamdulillah simkuring biasa sumping kadieu kalayan selamat tadi perjalanan macet Pak. Nungka duana sim kuring sejak perkenalan heula. Yos. Yos nalan heula yos. Margi sim kuring ka daerah Karawang. Asanan Beat. Sukabumi Cianjur. Brebes Jawa Tengah. Aprak-aprakan ngantos ka daerah Karawang mah nembean. Jeung jigana ibu-ibu bapak-bapak ningali sim kuring nembean. Leres. Osok ningali TV tara. Tara. Osok. Gimana nya unggul sim kuring tara asup kana TV jeung teh hayang asup kana TV. Masaobna sareng. Jadi moal asup. Diberi perkenalan heula sabab bisi isuk aya nu nanyakeun ari nu penting ngaji teh saha. Engke lamun teu apal mah ngajawana bakal kieu teuing. Fatimah mana tah ya ustad ngaranna teuing. Terus. Itu ari terkenal mah sok penasaran. Sim kuring pas begitu datang, jalma teh silih lekan. Datang sim kuring, leuleu cenebeungeutna asa mirip jeung Aliando Syarif. Itu karena kalau tidak kenal makanya tak say, tak sayang makanya tak jin. Puncak ibu bapak baheula papan laguna kayaknya tahun 70-an mah. Tak kenal makanya tak sayang. Tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya. Kalau sudah kenal pasti kamu tahu. Kalau sudah tahu pasti kamu mau. Lalu datanglah cinta. Itu Pak Wios, radang lagu Wios. Wios radang halang Wios. Tidak mustahil ayah nama tadi beri lalaguan makabur. Namun terkabur molor. Terus gitu. Namun terkenal penasaran simpuri nepangkan Asma Hilman Sulaiman. Di Cipatujah, Tasik Malaya, Pantai Selatan, Turki. Turunan, itu tatanggana Australia. Di dari Bangka ka Karawang dideukeun ka Australia. Itu alhamdulillah aya balong padang. Urang sim kuring tepang ka dieu silaturahmi alhamdulillah. Patepung lawung jeung anu ditari. Hariung. Mudah-mudahan nu ditari hariung sing laleungit kabingung amin. Mudah-mudahan nu ditari hariung ulasop kancang pundung amin. Sing loba minta tulung ka Gusti Allah anu Maha Agung. Sing rido lamun salaki hayang sarung andungnya andung. Alhamdulillah sing kuring tiasa patepang wajah jeung anu dikaropeah anu saromeah anu mudah-mudahan sing ageung milik rizkina tur barokah amin. Sing tiasa angkat ka Mekah amin. Balik nasi ka beuli sawah amin. Bisa mieun imah nu megah amin. Ka beuli mobil nu mewah. Milik nasing tambah, rizki nasing tambah, pamajikan nasing tambah sok leha, amin. Tambah tambah. Alhamdulillah. Amin aminan wae. Ayeuna urang. Di masjid namanya cepaka ngayakeun peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rajaban pan disebutna teh leres upami di Tasik mah rajaban teh nyaeta Setu apal Setu ah kebaturan ampun doser gini Setu Raja anak ban, sebab kita ban mah teu beunah pitu-pitu pak.
Tapi ayat nisbah jeung hubungan anak jeung dengaran rajaban seperti kieu. Setungguhna keur ngaratakeun jalan anu renyul. Alhamdulillah Tasik Karawang jalan rata. Alhamdulillah. Daerah Tasik malebakna jalan anu renyul, Pak. Tapi jalan renyul ya alhamdulillah disebutna jalan religi. Jalan religi teh jalan anu bisa ngawailing ka Allah. Jeung kuring kabarita ka Maroko, sugan teh Maroko teh luar negeri, sugan teh daerah Garut, Pak. Eta jalan astagfirullah haladi. Ya pengkolan teh dijeduk sirah jeung babaturan. La ilaha illallah ningali jalan betul subhanallah. Jadi alus sama jalan teh moal eling wae. Beda jeung jalan anu lempeng lurus mulus. Sok kalah ka poho ka Gusti Allah. Komo palebah ngalewat teh awewe naik motor rokna pondok katingali pingping napan ke sepeda tahawana teh. Tungtungna lain fokus kana jalan, fokusna kana pimping awewe. Nya akhirna jadi cilaka. Ya. Alhamdulillah urang mah jalan mulus, mudah-mudahan urang ku cicingan anak nu di luhur ieu jalan sing mah lulus rahayu berkah salamat. Amin. Ayana ieu raja banteng nyaeta keur ngaratakeun. Ngaratakeun naon? Ngaratakeun jalma anu akhlakna masih keneh rarenyul. Leres. Sebab kurang teh ngadoa tiap pada sholat, tiap keur sholat, sholat Fatihah teh ihdinas siratal mustaqim. Hayang Gusti abdi dituduhkeun kana jalan anu leng. Hayang jalan mah geus lempeng, Qur'an geus aya, ngan urangna nu sok bararengkok wae. Terus urangna nu sok renyul wae, matak alhamdulillah para kiai, para ulama di dieu ngayakeun acara rajaban. Mudah-mudahan urang sing mulus sapertos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah paya berkat para kiai para ajengan. Mudah-mudahan urang doakeun ku sadayana. Apunten kasuhun, Pak. Gunamina ajengan mah nu jauh jeung deukeut ge sabarna mah sarua. Leres. Kopea sarua. Kopea sarua. Ngomongna agama sarua. Sok ngajar sarua. Daharna sangu sarua. Sarua keneh. Bukan ajengan kota mah daharna teh batu. Ajengan kampung daharna jukut. Akur keneh. Urang teh Pak, alhamdulillah seueur para ulama lain. Akrimil ulama fa innahum warasatul anbiya. Muliakanlah para alim ulama sebab mereka itu adalah pewaris para nabi. Rasul tos aya perjuanganna diteraskeun ku para kiai para ajengan. Betul. Man jalasa aliman fa kana ma jalasani. Yang duduk berdampingan dengan ulama itu sama dengan berduduk berdampingan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man safaha aliman fa kana ma safahani. Orang yang bermusafaha berjabat tangan dengan ulama itu sama dengan bermusafaha bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Pak urang teh 1 kali 24 jam butuh penungaran ajengan. Keras. Keras. Mun aya papain urang datangna ka saha? Ajengan. Lamun aya mamanis datangke ka saha? Ajengan kene. Sim kuring ge kieu-kieu Pak alhamdulillah goreng patut hideung ge payu. Nikah mah ka putra kiai jaba geulis jaba santri jaba pinter jaba bisa ngaji jaba awewe. Abung kalalaki mah. Alhamdulillah Pak, mudah-mudahan sing kabarokahan. Amin. Itu sebab jalma mah kumaha deukeutna. Aya ruh aya rih. Ruhun angin nyawa rihun angin sifatna. Nyawa sifatna ruh mah jiga angin. Jadi kumaha deukeutna. Urik deket jeung ajengan, alhamdulillah kabarokahan atuh bau-bau ajengan. Amin. Daripada ajengan bau. Alhamdulillah kieu-kieu ge sok aya we ditamu lain ngaji wae, Pak. Aya we diminta. Ustaz cenah wae nanya enjing mah pang nampingkeun budak rek dikawinkeun. Ini ka urang mana? Ka urang Bandung, alah jauh geuni. Alhamdulillah Ustaz jalmi aya. Bisa kurik teh aya da dua buah majuri. Naon gawena alhamdulillah cenah tur naik mobil. Ditanya-tanya teh sugan teh naon sing horeng kenek angkot. Tur naik bae mobil hayeuh. Dikawinkeun alhamdulillah Pak, meunang 2 bulan indungna teh datang deui. Aya naon datang deui cenah. Eta wayahna Ustaz cenah kesonten diantos di rorompok. Erek naon
rek tasakur 4 bulana. Kulit teh ngaulek nah geus 4 bulana aning pan kakarang 2 bulan kawin teh. Alhamdulillah nasib neng mah tos nganggo DP. Astagfirullahaladzim wae tah cik. Aya kawin di DP-an sagala kawas potom di dalem. Nah, udah bilah imin. Tapi cek sim kudu deukeun bae. Nu geus sotet inu bapana sugan ieu dibacaan Quran mah. Budakna jadi soleh inu bapana sadar, daek tobat jadi ahli surga. Amin. Nyatung-tung namang geus beres pas tasakur 4 bulan teh. 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 8 bulan butuh keneh kudu ngaran ajeng. Nepi ka keur hese ngalahirkeun ge datangna teh ka ibu bidan. Lamun hese ngalahirkeun mah ulah ka ajengan, ka ibu bid. Salah alamat. Wanya ajengan titah marajia. Teu hayang najis deui. Berapa salah lembur kabe di tongan ku ajengan. Walah bahan ngorang, ini kolot bedul. Jeung goreng kacarita teunang abu. Ustaz di mana kene? Yeuh heula keur marajia heula. Bedul. Bahasa tas sipa bedul. Saya ngalahirkeun mah ulah ka anjeunan, ka ibu bid atau ka maparaji lamun rek minta cai ka sadatangna. Ka tukang cai. Keur madoana ti anjeunan cai na ge minta ti anjeunan teu leungas. 7 poe teh Pak meunang 7 poe tah budakna geus lahir 7 poe. Alhamdulillah lahir budakna teh. Tuluy hayang minta ngaran Mahade ka saha mintana. Ajengan kene nepi ka tuluy muncit akekah dibagikeun dagingna ka tetanggana sok leungit hulu jeung cekerna sok nyangka ka saha bangsat atuh eta mah ulah ka ajengan mun ajengan mah bangsa kaga abah gusti teh mudah-mudahan Pak kurang doakeun ku sadayana para kiai ajeng nu aya di dieu mudah-mudahan. Nah, saya miris Pak boro-boro Karawang Tasik kota santri kota kiai aya keneh masjid nu luluguna lina cenah. Nepi ka teh dari sim kuring apa? Di ditu mah di Puspahyang ngaranna teh. Eta Pak, di dieu mah sakala Jumatan teh ujang teu ajengan teh modang di jalan rauh. Kumaha cenah lamun ajengan eueuh? Ah wayah teh bari Jumatan libur. La ilaha illallah. Mana Jumatan libur cenah. Dapat tak kurang Pak, para kiai para jang mudahkeun kulo si panjang umur amin. Kurang dua laladir si panjang yuswana amin. Ya Allah ya Rabbal. Kata kiai bulan Rajab teh Pak, Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa balik Ramadan. Mudah-mudahan kurang dibarokahkeun amin. Ai barokah teh adina barokah. Identik jeung barokah. Teu jauh beda eta teh dilanceuk. Beda hidung jeung beda bapa. Ai barokah teh adina barokah, ai barokah tingkat gedean. Tingali lamun ibu ngagoreng kulungku katah karena teh babangi di Tasik mah duka di Karawang mangaranna naon? Sarua. Ulu digoreng dina lisa anu panas, sok naon tah kerupukna? Betul cenayo. Kerupuk ngabarokahan ieu. Barokah teh ngagede gedean. Adina barokah sarua kene. Jika awewe geuningna aing keur memeh kawin mah bedul tadi. Ku salakina teh dimanja-manjana teh dipuji-pujina teh nenek geulis. Ditilik tiga digigir lenggit di sawang ti tukang lenjang diteuteup di hareup. Sieuh. Nah, ari geus kawin. Tuluy we hamil berbadan dua, beda jadi pantunan teh. Di sini aing cenah ayeuna mah teh cara baheula. Ayeuna mah geus sih ditilik digigir digalangi. Di sawang ti tukang jiga soang. Ditutup di hareup jiga puyuh. Awak mah gedean. Dadana ge jadi di dua deui jadi opat jeung ditukang. Teh barokah. Sarua Pak, barokah barokah barokah. Intina ngagedean. Barokah teh ngagedean. Nuhun ngagedeanana amal. Leres. Urang bulan Rajab unggal taun sok aya sok. Simbeung ini kat amal urang. Amin. Eta teh barokah. Barokah umurna panjang alus amalna eta teh barokah. Beungeutna kasep jaba geulis alus akhlakna eta ge barokah.
loba hartana, daek sodakoh jeung zakatna, dermawan ka tatangga, berarti eta ge barok. Sok aya salah pengertian. Salah pengertian gini ku, model di Tasikmalaya yakin ku Kang Imaman balik ka imahna teh kasapakeun budak teh keur nyoe ae buuk. Naon nyai coe buuk teh? Cenah kiat ge teh di salon. Naon di salon? Eta ge geus di body. Naon di body teh nyi? Eta ge di naon atuh nya buuk teh ge dilurus tadi diluruskeun. Nya. Siap kita meunang ka bahasanya. Ulu emang kaca kina teh ka peci teh di Imaman. Pas rek Imaman nu biasa na ka para nu makmum di tukangna teh mangga para jemaah urang luruskeun heula jajaranana kulantaran beunang bahasaannya. Jadi kieu bahasana teh mangga para hadirin sadayana urang diri bondi jajaranana. Teu salah pangrapan salah pangertian. Urang esok aya kitu jelema teh cenah meuni barokah beurekah teh hirupna. Usahana maju wae, bisnisna alus wae, tapi didenge-denge tara salat, tara sedekah, tara zakat. Eta mah lain barokah tapi buruk. Ah. Terus. Mudah-mudahan diri masih baralageur sadayana amin. Ya Allah ya Rabbal. Ayo Karawang industri beuki maju, jalan beuki hebat, bangunan beuki loba. Mudah-mudahan kunyicinganana jelemana sing beuki alus amalna amin. Ya Allah ya Rabbal. Urang singkat we lah ngaji mah tong lila teuing leres. Ngaji lila-lila ge pan Bu, karena diapalkeun ieu. Bener ta? Sok ibu-ibu aya taun kamari rajaba didik ngabahas naon? Nya. Hah? Teu nyaho tuh, teu nyaho ka bahas. Oh, bahas panemo. Boro-boro nu taun kamari nu minggu kamari mingguan di dieu suan ibu inget kene teu. Kalau loba na mah ayeuna mah ibu guru ditanya teh mah, ari Ustaz bieu di masjid ngabahas lah teuing. Ye ting-ting kumaha atuh mah pokona mah kitu we. Nya kitu we teh kumaha? Ih bapana ustad mah di mana-mana ge ditahare nyarek goreng sakitu. Dileban barho bubar poho. Ngilan teh ngaji mah. Nya teh geus kabayang ku ibu bapa ge tadi atuh acara teh leres. Ayeuna ka sabagian simkuring tadi urang keur memujeuna jag-jagna. Pas rada leuleus mun maca Quran ayeuna bigan bagian sesana tutunduhna bagian simkuring mun dina keur dahar mah itu bagian ruhitna Bu dagingna geus nu tiheula itu dogna geus nu tiheula di kuring tinggal tulang neungkul jeung huluna geulagan teh geus kabayang ngaji di lamah cangkeul pegel jaba se ngaji mana penting singkat padat balik mawa ilmu numan faat kadek yuk kana berengkat yuk kana hakan jadi bagi berkat gitu nih yuk astagfirullahaladzim dan berengkudan kurang pedalangan otak si gede kembangna arah kapangkir berkat nangkame leres udah orang ayah yang berkat terus dan ayah kerep jemaah Allah kerajaan itu ayo ngusus Ustaz Detilu, apal Pak Detilu? Detilu, dahar duit dus. Apa dusnya guru ayah, kita ngebarengan cuman majar gelam untuk ayah dus mah. Baik dari kaya mahna, disangka teku pamajikanam, kudut buli. Gimana Pak? Terus pengawasan, lah pengawasan-pengawasan gering itu mau dus. Terus bulinya, lah karena teh gitu. Ayo para hadirin saya yang pentinglah orang hirup si barokah, salin amin. Raja Bante pas singketan Raja Ban ya diambil dari kata Sunda ya dari hari kudu mesek bahasa nama Isra Mi'raj bahasa mana kita ya dari bahasa Arab itu Isra Isra Mi'raj terus putra Isra Isra Mi'raj pikir baik ini bahasa apa dari bahasa Arab mah beda baris beda hati terus burun, birun, barun, burun, sisikian, barun, daratan, birun, mah kahadean. Mulkun, kerajaan, malakun, malaikat, malikun, raja, beda baris, beda hati. Urang ge panaya lahang, leuheung, luhung, lehe, lohong. Mata, mati, mitu, moto. Gelak, gelek, geluh. Calak, calik, cilek, cok. Beda henteu. Beda baris, beda hati.
apalagi bahasa Arab. Bisik kuring aya ibu-ibu balik pangajian. Da kukuring ditanya, "Bu, tos taun?" "Ieu cenah, Jang." "Geus pangaosan, mun geus pangaosan ayeuna." "Eta Jang, maraban." "Maraban naon?" "Eta gini, Cen Ujang, pan ayeuna teh keur usum muludan, maca selawat gini bari narantung." "Oh, ceuk teh lain maraban atuh eta mah." "Naon? Marhaban." "Dah beureun kitu we akeun." "Ih, beda ibu-ibu cing teh marhaban bahasa Arab." Solawatan tadi gedingnya ayeuna makan usumnya. Baheula makan tagoni. Nya naon? Tagoni baheula mah ben kepret tuh. Mun ayeuna mah aya marawis terbangan hadrohnya. Di tagoni makan satu nada untuk semua lagu. Ek lagu naon wae lagu nadana mah ke tung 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 des tung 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 des tung ding deng des tung ding deng des des tung. Ai laguna kadang jilbab putih, kadang narkoba tahun 2000. Ah, anggere lah daya tama. Nada nama nu eta kene anggere. Tung ding ding. Ai marawis makan neneng selobanya. Alhamdulillah. Tah marhaban cek itu. Ai marhaban. Mas salawat ku sepi lagu keun ai. Marhaban ya nurul aini, marhaban jadal husaini. Marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairodai. Eta marhaban cek. Ai marhaban cara jang. Ai marhaban metu kena hayam kana pe cek ini. Eta marhaban. Lamun dilagukeun jadi kieu laguna cek ini. Marhaban hayam kuhut, marhaban embe kuju, marhaban meri kutu, marhaban ibu kukan. Kunaon? Astagfirullahaladzim. Lain eta, eta mah lagu nyengso. Dakur jeung mimiti. Kunaon atuh Jang cenah marhaban teh? Marhaban ibu mah lain kukan, tapi ku kantong. Nah gini ku kantong, pan aya laguna deui. Beli daging di Ciawi dijual ka Singaparna. Judang cedih ka salaki hayangeun eusi calana. Naon eusi calana teh? Ah, jadi ayeuna mah loba ibu-ibu anu resep kana duit. Hayang keur loba duit mah mendingan ku rumah ere geus ka salaki. Aduh, dereh teh. Naik keur teu boga duit teh mending manyun. Sok aya duit kitu aya. Lain aya beuri lolobana. Datang ka salakina geus usaha ngalenghoy. Bapana mana teu mau duitnya. Aduh, keur apes euy lah aing mah bapana geus. Tiba heula mana nepi ka ayeuna keur kitu bae ka urang teh. Sugan teh urang mah kawin jeung mana rek bahagia bapana. Geuning geus urang teh sangsara. Tiba baheula sugan pamulikeun emas, sugan pamulikeun kulkas, sugan pamulikeun anggrek, bikin urang teh kieu karet gelang ya hayu dipapake. Geus bapana daripada kieu-kieu bae hirup mah urang mah nepi meuni kieu mah daripada kieu mah mending kieu urang mah ceraikeun. Serengkeun. Cing nyoros cos net anjeun ibu-ibu Gusti. Udah. Untung salakina bageur teu ngadoakeun tah untuk siarag-rag. Mudah-mudahan bahwa ramanya si barokah hirup amin. Ayo payo matak hadirin satrik sadayana, Raja Bante singkatna Rajaban. Eta teh dina kirata mah Ratna rajin ibadah. Jadi ku datang na bulan Rajab kurang sing tibeuki getol ibadah. Salatna sing beuki getol. Puasa sing beuki, ngaji sing beuki. Eta sing beuki rajin sabab ieu teh bulan Rajab leres. Geuning ibadah nu kudu rajin teh lain usaha. Apanan tugas hirup kurang diciptakeun ku Allah teh punya visi dan misi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kabeh nya alqori wal mustami sarikani fil ajri nu maca jeung nu ngadangukeun sarua bae pahalana mah mudah-mudahan sing kabarokan ku Al-Qur'an amin. Ulah kenak-kenak sore ku kurangna non goreng sorana ge goreng alhamdulillah di Tasik mah meunang pernah hiluan esteki pesertana ya 100 sing goreng juara kahiji alhamdulillah. Nah sababna sabab 88 teu datang-datang.
Ya Pak, urang sing ngabarokan ku Al-Qur'an. Amin. Kuring maca, ibu bapak ngajawab. Siap? Siap. Mana lamun curug sim kuring can turun ka handap ieu lobajel mah yeuh. Mudah-mudahan sing ngabarokan sadayana. Curug sim kuring can turun ka handap kula wae eureun ngajawabna. Siap? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Panjang teu eungap kitu ayeuna pas jarcok mah eungap. Penting mudah-mudahannya orang sing kabarokahan sadayana amin. Kami tepat-tepat nyiptakeun manusia jeung jin. Itu mencet bahasa santri mah geuning, adawat qasar. Wa adawatul qasri illa innama kun wa taqdimun kama taqdama. Salah satu alat keur ngaringkes bahasa. Tepat-tepat kami nyiptakeun manusia jeung jin iwalti keur ibadah. Ini tujuan orang hirup kalam nanti lain keur ulin-ulinan, lain keur usaha, lain keur kasabah kebon, tapi keur ibadah. Matak 1 kali 24 jam, tiap rekak na polahna, tiap detak jantungna, tiap hembusan napasna, sing jadi ibadah. Jadi ibadah, kalau keur nu beriman mah, ngan rupa pagawean aktivitas, jadi ibadah. Ini ibadah, itu ibadah, di mana-mana jadi menuntut ilmu, mencari nafkah, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman, semua jadi ibadah. Terong, terong, peon. Melodi kenapa gitu? Peon. Ini ada bagian sim guring nyanyi, Pak Uwan, maka dah. Raya, dia kemana tuh Pak Hadrona ya? Bubar kape. Gerdu beriman makam min amalin yata sawaru bisurati amalin dunia yasiru amal akhirah bihustinia. Gerdu beriman mak naon wae pagawean anapa bakal jadi amal akhirat. Asawah, kakebon, buburu, digawe, dagang, tani sadayana bakal jadi komponen ibadah. Yesuhan gegero. Osok bapana gegero. Osok tara bapana gegero. Osoknya si idoi beureun. Ibu-ibu meureun sok gegero malah sebu. Ibu aya, ibu aya. Buaya? Buaya? Buaya aya cenah. Ibu-ibu osok yeusian osok. Tara meureun aya buku laundry nya. Osok, alhamdulillah. Sing jadi ibadah amin. Sing ridho ikhlas amin. Amin. Ayeuna ridho ikhlas nih insyaallah geus sihan ageung ngeunah, Pak. Gesruk, gesruk, gesruk. Bob datang ka salakina mah keur naon? Keur nyeuseuhan atuh bapana. Meuli bageuran, ya atuh 5 ember deui. Itu bapana osok dagang osok. Nu tukang dagang mah bayar da salaki mah kudu usaha leres. Ulah cicing wae. Ya buburuh usaha naon dagang ge bae usum. Dagang cireng, cipe, cilok, cibai, cimol, cileuh. Ya dagang cireng hese wae dagang teh. Sok aya pamajikan hese wae aya. Iya. Ieu mah bener mah rajik terus budak naon rupa ieu mah budak bucul. Derek masak, derek beberas ukur pagawana. Tang teh salakina Gusti ku salakina deuing salakina deuing. Ditinggali pamajikan teh beureum salakina keur ari tamak teuheul tah ningali pamajikan teh molor wae. Gusti agung ye udah hir pamalatak di mana-mana. Langsung salakina teh nyanyi mah. Berjajar pulau-pulau. Sambung menyambung menjadi satu itulah dah dirsia. Tapi keur anu iman mah kakuleng-kuleng ge jadi ibadah. Kumaha kuleng naumul alim ibadatun? Kuleng lagi jadi ibadah. Kulengna maca doa heula abdas heula osok tara urang.
Tara, jujur apa, Pak? Jujur Pak, usok Tara? Tara. Urang mah dug greb begitu dug langsung greb. Mata ngimpi lagi ngimpi di udang gunting. Rumah setan, laras. Urang mudah-mudahan payah tinggal ibadah, laras kamu kurang tos rumah tangga, laras. Ibadah ngeunah rumah tangga mah. Betul. Ya, pokok pan malam Jumatan mah sayang. Jumur malam Jumatan ada kade, Pak. Itu pan kuncina tilu, satu satu. Padamkan lampu, dua dua, terus ibu buka baju, tiga tiga, bapak menyatu, satu dua tiga, muncullah aku. Nah, ada yang buat tak ada berbeda, tidak ramai, tapi jadi ibadah. Ras, jadi ibadah, nukuman ibadah, maaf dah sulang, kado ahulah, kosong terlaka, lima kos hayang, kot kotak, kot kotak, cerek. Aduh. Cik, aku dah orang majalma Islam, leres. Kudu make do. Kedo anak naon teh? Ieu mah Gusti, mane Islam mah kudu kitu, Pak. Teu kade urang teu ulah main gabres bae tinggali heula pamajikan geus aya sinyal ngancan. Esok aya ieu geus pamajikan pasti cabak grebek. Berarti sinyalna nol kene, no signal. Pamoy mah, mah yes! Pemajikan kaos orai kobra ayah bulak beli kaos kuning edan malah pak kedang pak perlu proses leres ngara jadi ibad ibadah ya gepan orang tepat dicontohkan rasul kan ngaleut ngaleut sing jadi ibad kunaun umat Islam lemur yang ngaleut kan akhera kapangina maku orang Jepang ku teknika medika orang Jepang ternyata diteliti kunaon umat Islam betiap dahar jeung hidung bebawa caan heula sing horeng kandungan ge beda Pak ing maca bismillah heula mah jeung anu teu maca bismillahirrahmanirrahim insyaallah eusina beda sabab ya, air itu mendengar air itu hidup mata ku dibacakeun teh kadenge ku cai eusina jadi robah. Coba ulasan ngelegguk-legguk nih gulok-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 
kuring teh ukur teh heran aja di susu. Hei di susu bapak identik, sip kuring kopi di mana baik boleh, di luar rumah boleh. Yang penting nyusuna di imah. Di Karawang alhamdulillah suka di susu ya, amin. Mantap susunya. Pas. Ayo, ayo pan sawareh pangkuma ukur cai mukia heungkul pak. Mane cai mukia mah cai herang mah cai anu mur. Murah. Menang 5.000 kali. Menang 5.000. Jadi si prima cai kimas biasa sok dipake paragi ku barang anu kasurupan. Bener tak? Ayo gini hidup iya, kuri keren aja, kuri bunda. Hah, punten cenayu, si Ujang ngamuk baik. Mau cai dah, cai nanti lu kio. Kuri dari doa, alhamdulillah, kuri diburak banget budak. Ketan kasurupan, menang tilu kali ngaburak, alhamdulillah budak banget nabar hasil. Lepati ngaburak, nah. Tapi ngajengan disubah cai heran kumpul, ya tata ajengan anu. Ah, surupan sih. Mun aja anak kasurupan bener mustamina edan kabeh. Kenapa mudah-mudahan ya urang si barokah. Sareng amin. Ingat Pak, urang teh dunya masratul akhirah. Dunya teh pepelakan akhirat. Nah, lupa tadi amal urang bakal jadi ibadah. Bakal kapanggi pahalana lamun diwadahan. Naon wadahna? As-salatu huwa ya'ul amal. Salat itu adalah wadahnya amal. Betul? Jadi lamun urang gawe ka kebon, ka sawah, ayeuna usaha, buburu, ibu-ibu nanyeuseun gegeroh hurus budak, bakal aya pahalana di akhirat. Lamun di wadahan. Naon wadahna? Salatu lima waktu. Ulah poho eta wadahna. Da keur naon urang ge bebeneun loba duit teu di wadahan, murudul deui tah leungit. Terus ya pan, panitia juga kasih kuring, cai pake wadahan tuh. Pake lah betul pake wadahan, mau nepi kasih kuring. Leres? Leres. Gergiok sat, keringin lewat mual. Ada, udah haus. Sok atuh calangap. Yang sembuhan di dia.
tapi mau akan alih tasim kuring. Wah, dah tadi wadah. Kuring datang ke dia di tasik jauh-jauh ke dia tadi wadah. Di kopeah, di sopan, di gamis. Ya, di wadah. Sim kuring sih, pakai wadah. Kalau mesin kuring itu pakai wadah, wadah kacapan. Ribu berulang dia. Jadi kopeah, jadi sorban, jadi gamis, jadi calanan, jadi sempak-sempak kaca. Kira-kira ditarima mual kurang dia. Betul, itu jalannya. Lah kurangnya di wadahan Pak. Makanya kita apapun pangkatnya, siapapun orangnya, asal mengaku umat Islam wajib melaksanakan sholat yang lima waktu. Isra Miraj ulang tahun sholat, leres. As-sholatu mirajul mu'minin, sholatnya mirajna umat beriman. Jadi orangnya bisa Isra Miraj. Kuma Isra nak lepang timah ke masjid. Mulai di masjid, sholat takdir sholat di Miraj. Keur naik darajatna di hadapan Gusti. Lagak apa? Pada ieu mah loba ieu. Salat kudu make ilmu jeung make seni. Naon kudu make ilmu? Apanan ilmu tanpa amal adalah gagal. Amal tanpa ilmu adalah batal. Ayeuna urang beramal teu make ilmu batal. Contoh, aya di tasik mah jelema nu salatna cukup ku niat. Gitu ada yang gue ah orang mah niat saya hukum, ya kudu sholat rumah tuh bakal. Nah itu sholat tetepat 17 rokaat di sekaligus kun. Di subuh mah duk, hayo woy. Batur 2 rokaat mah 17, hayo woy. Allahu Akbar, Assalamualaikum, Allahu Akbar. Nah mana gitu, ngarah lohor asal maghrib bisa tekun sholat dia yang ngelis tadi. Korongan bro. Ayah padu sholat nanti saminggu sekali pak. La ilaha illallah. Ya tadi dengi-dengi usulin teh kieu usuli fardhol maghribi Selasa Rebo Kamis Jumaah Minggu Senin. Mingguan eta mah la ilaha illallah. Apan kitu salat teh kudu make ilmu. Jadi sir para kiai para jangan alhamdulillah mudah-mudahan ilmu nasi biaran geus salina amin. Kudu make ilmu Pak, da teu make ilmu Pak mah yeuh. Karawang, Harudang, Halodo. Panas eueuh cai ceuk Pak Ustadna teh. Pak Ustadna teh alhamdulillah tuh. Selembur di Simkuri di Karangnungal, alhamdulillah. Sarua satu jurusan, kastrologi. Nah, kastrologi di Pak, bukan jadi kastrole, ayo. Alhamdulillah, bagaimana mudah-mudahan si manfaat, amin. Iya Pak, cek ajengana teh umpamana, Umar Giai nama halodo, wayana ibu bapak, gentos abdas naku tayamum. Ngan kulantaran-terang ngaji, teh apalin ilmuna, tayamumnya. Sarua ku tanu, ngan tanu lagi kekebukun. Uran make kekebu apa dina abdas ge aya kekebu. Betul. Teu make el adalah batal. Ilmu tanpa amal adalah gagal. Loba ilmuna mah tapi tara diamalkeun itu gagal. Kita sipan disebutna calo, apa calo? Jakarta, Bandung. Ilmuna mah loba si eta tapi tara nyontoan. Datang ke masjid tara sholat tara, wah itu mah calo. Terus, kita mudah-mudahan ini mah sing berilmu jeng beramal asal lain amin. Jeng amal teh sholat teh kudu make seni. Kudu make seni, maca Quran ge seprosul. Zainul Quran bi aswatikum. Ya sila bacaan Quranmu dengan suara-suara indahmu. Rasul maka pungur lamun maca Al-Quran teh Pak, langsung loba jalma masuk anak agama Islam. Karena suaranya indah. Kurangnya patah tadi, nuhadrohan, nuterbangan, anu tadi naon, cucurikan ke ayahnya, seni na itu. Kurang kurang pakai seni, ibadah pakai seni itu terlihat indah. Hidup dengan seni akan terasa indah. Ayo panggung, ya panggung, ya pakai seni itu. Ayolah kudu buricak burinongnya. Buritak. Make yo, pakai tatangkalan segala. Padahal itu makin rugi jadi itu. Bisa mual itu makin rugi ya? Salah. Ras, karena kalau tidak pakai seni tidak indah. Baca Al-Qur'an, maca Al-Qur'an teh pakai seni Pak tadi alhamdulillah berudak nanti baca Qur'an bagus Pak. Mudah-mudahan sing para lintar sing Kristo koma amin. Dan teman-teman pakai seni membuat menahan. Buat imam di dieu membaca teman di dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Udah cek mau nanti kayak ngajak blah amin. Dari mana nanti bacaan yang model itu leres. Coba pakai seni seni. Nanti kia baru minimal lima minimal.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pak, lain tersolat yang ngajar awal. Ya, hidang sorangan, sebab si Amin aku masih dolin. Jangan baca imam nanti, walak. Pasti ngajar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Simak nanti itu. Amin. Nanti ini masalah tanya goyang ini kan. Gane seni, ngan ulah kalau banting seni ngewa. Kena napas panjang wala dolin turun-turun. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Atuh makmum ribu ngajawabna. Ibu-ibu ngadir market yuk make. Bapak-bapak seninga kalau orang Islam di Indonesia mah orang Sunda di karopean di sararung leres. Ini orang Sunda, orang Indonesia mah Pak Guru bangga. 17.580 pulau, 34 provinsi, 714 suku ngahiji di Indonesia. Di Arab mah 4 suku gehese aing ngahiji teh. Di Indonesia mah 417 itu ngahiji di Indonesia. Ada orang terkenal ayah suku Sunda, suku Jawa, suku Batak, suku Padang, suku Dayak, suku Jebrak, Rombeheun. Ayah kabehnya. Kalau Batak mah. Di orang Sunda mah alhamdulillah geuning itu bahasana ge lobanya. Mukasa nu lemes aya undang usukna aya bahasa keur urang aya bahasa keur batur. Wilujeng sumpit. Raya wilujeng dongkap. Padahal dongkap jeung sumping eta eta kene. Nya, dina bahasa Indonesia mah kan datang ye hukum selamat datang. Itu dina bahasa Sunda mah hebat loba pisan bahasa. Urang Sunda berubah yo. Lamun urang Sunda Indonesia mah lamun dahar teh makan deungkul lamun urang Sunda mah loba. Tuang neda. Nudi Pak dahar. Mam. Nyatu. Wedang, lelebok, olodok, cacapluk, gagares. Bahasa mana ya, Pak? Urang Sunda mah loba bahasana, leres. Lamun labu he labu. Bahasa Indonesia mah labu jatuh unggul. Kalau bahasa Inggris cool. Kalau jatuh cinta falling in love. Ari Sunda mah kumaha labuna? Lamun labuna ka tukang karena tijeng. Labuna ka hareup karena tijong. Labuna kana nulesa karena tisolet. Labuna kana balong karena tikucu. Labuna kana liang karena tigeg. Labuna tina tanggal kalapa karena laglag. Loba modal. Riting labuna eta. Jeung urang Sunda mah ih Gusti sok teka hati pasuk untung ieu bahasana teh. Ini celaka nyeritakeun urang we celaka eta berarti hanu teu coplo. Gusti nunggar mobil tapi alhamdulillah untung teka geleh. Tak kitu geus ribu awakna ngomongna untung keneh bae. Urang Sunda. Eh rugina urang Sunda untung wae alhamdulillah. Ciri urang Sunda bersyukur amin. Ya urang ya oh, ibu-ibu bapak-bapak ya. Jadi karopea garaya ibu-ibu di taradium halus. Seni tiung nanti beda-bedanya. Ayo pakai jeruan, ayo nuntuh. Ayo nuntiung nanti gering. Nya blues, ayo halus segi empat. Halus, bolah kemen penting manutupan, aor. Cuma lo bagaya, lo batik seni nanti etal tiung melipat-lipat, lipat, beruyang-beruyang. Jeruk betul, lo nuntuh kebeak, sapak. Jangan ngehau, mana tuh. Apa lo batik mangnya, Pak? Terus. Jadi kalah gelis, kalah ondel-ondel, bro. Muntiris make jaket halus lina di jaket ngagas loba gaya ieu mah udah mora make jaketna dibalikeun leting tukang
naik motor sudah terus naik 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 pas tikungan cip cipung labuh kapanggih we kuaki aki balik astagfirullahaladzim uluh ikunan budak ee labuh innalillahi geni sirahna muter baru nanti baru sirahna balik ke tukang da bajuna seletik di tukang di paries kedoi besa aki teh kuain paries kedoi karunya doi paries kedoi goblok si aki aing labuh jadi karun paries paries ayo sugan teh aing sirahna muter salah pake bajuna tempat si seni tak kurang mudah-mudahan banyak ya mesti lah ibu-ibu bapak-bapak alhamdulillah dina suna makan seni yang bagus adalah bahasa yang lemas leras cepapana teh mamahku yang cantik jelita mereka mana gelis sosok itu tarambu dia tanya besar lagi sosok alhamdulillah kan gitu hari ancek sama jika ada mereka pasar apana akhirnya meraos indah hati kalian leres pencet saka laki ayo eh mah mereka mana mana ini kan gitu pasti indungnya terkenal pemajikan nanti kumain we kira-kira itu bahasana kati kalina resep tuh ngan kalau bating sedih lemes lemes sama bahasana tapi makin laguan mama anu gelis reka mana coba majikan ate papa anu kase pamah reka pasar wah kamu nge semanggiat saat pemajikan mau berlangis model gitu guys kurang gini bawa ke rumah sak coba guys garel alhamdulillah orang ibadah kayak kuno pake seni seni dina ibadah sholat adalah berjamaah berjamaah osok berjamaah osok mesinnya gede mudah-mudahan sing loba isin amin hari sholat berjamaah hukum nafar duki payah ribumi atawa sema ulah sholat di arima sok ayah lalaki ini sholat di maya kurang giru bere muken tapi sholat di mama awel sana jente boga sarung sholat mate menang embung ula sok sumput salindung gerang muji kaya agung te boga sarungnya tetap sholat nawat dileleti kene muru aula dakung di sholat indah sabi sini di umur 7 tahun kene urang dinita sholatnya 10 tahun terdekin sholat gebuk nama kene gebuk ngarah itu mah terus disiplin anak supaya rajin sol dileletik kene sebab udah biasa dileletik nah nugas gede ya bakal terus biasa terus namun dileletik nah daharna sangu tapi kan gede gede dahar ge namun dileletik daharna jumput tapi kan gede gede dahar te jumput namun dileletik sok dek sholat tapi kan gede gede bakal dek jadi orang beda lain pak hidup sholat kakarap umur 50 tahun kakarap hidup sholat rek sholat subuh berhenti ngadang sholat subuh ah pas rek mangkat hup tak lihat nyangan kopeah bukan mana kopeah jemput cepat jemput cepat jemput cepat adik gep karena pipi hidung muda iya kopeah sih hidung biasa masuk ke sini gimana weh kopeah no di ngarana oh iya masa bangun tuh weh cuma tapi ada buluan seperti ah nggak saya lah itu lagi kalah tulu ke masjid kalah tulu seberangan sholat oke gara-gara tetuman itu teh tak kurang mandi tuman kerja sholat teh akhirnya kejadian akhir zaman pak hari mesina aranti di luhur nama kelisri di handap na di kerami hanjak kalusina sauti tak sholat subuh sabar jajar ke dia lo pak dua jajar alhamdulillah poin lagi disini puring mah salapan jajar salapan gak jajar gue ada baik karena ibadah maka bagi hore erek sholat hore
erek jakat horeang rek kuasa ge reang maca Quran rek tahajud rek ngising mah horeang aya ngising horeang aya urang mana urang mana ge eleh ku ngising cukup kumaha ge eleh ku taina sorangan ras kasih pak sifat ujah sisi pantai ayam preman awak na jangkung hidung bunga di pikok awas kandarangan awak na pinduh kutato pagawaian tukang mintaan duit kerbintaan duit pak berbek betung na mules langsung bungut na pucat halis na ngebegangan cur cur kesang tiluhur jahana etatnya lamun bahasa kita masih tayi ngomong cek tayi teh siap preman mana hidup lah kolontong gede awak ke kuaing teleh siap teh jago gelut kuaing eleh sok aina anterkeun uin ka WC lamun teu dianterkeun aing rek kaluar ayeuna kana ada kasih preman teh aduh nian WC cek tai teh tong leumpang aing teh yang urang hidup kaluar nya arek ngumpat erek ngumpat si preman pas ka WC beureun pinuh WC na aduh ieu kumaha pinuh euy cek si tai ngising mah teu kudu di WC bisa beureun nagalengan oke duak dieu aya wahangan. Nah ini dia buk di bereman awak di tatoan ising di nagalengan atau apa orang maya sholatnya lain ukur kewajiban tapi kebutuh si butuh orang tinggul sholat cara dahar sangu lalu orang tengah dahar sangu lapar ente ini diajar puasa kayaknya tak letik atau kolot lakar diajar puasa tuluy we digawe ka karep jam 9 teh geus aduh. Ditinggalian geus karone. Awak leuleus. Ditanya teu ngajawab. Kada mangka. Ya kok pas sore teh geus liweuh neangan es tawet. Sirup jus. Kabeh dipake aya dipake keur buka kumpulkeun ame jam makan. Tuluy nape aya jam sabaraha nya adan magrib teh euy. Ada kedak sono kan adan magrib. Aya we tok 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 tok. Duduk di sana. Waikbar Allah. Cana pikeun Akbar eta kolok geus beak di rumah angkong. Sabab jadi petui kebutuhanana. Urang ge Pak, salat teh lain keur Allah, lain keur batur. Sanajan jelema salam dina eueuh nu salat Allah barugi moal. Leres. Sholat mah ke diri orang sorang inna santum asantum liyaw pusikum wa illa santum falah ini jelma pahinan kusin wagung hari imam diukir karena sholat mah demikir laun-laun jadi kafir disiksa kumunkar naudzubillah ibin bajalma pak kukur karena sholat pak naudzubillah geus biasa ninggalkan sholat tungtunat nikahkan wajibna sholat jalma kukur pak hari geus kukur dia naudzubillah iman coplok amal leungit ayah pak belahin kayatnya jalma anu pae pae nanti aneh maneh nanti usik-usik ya dimana pae usik jadi baik keur bogang. Ngan eta keur dipurekeun paane usik baina. Usik. Takut. Gerak euy mayitna euy. Eta nu ngurepkeun nu di luhur cadi cingul kabeh wirang kabur sieuna. Nu di handap riweuh. Ieu kumaha Ustaz? Kumaha yeuh? Sieuna Pak. Cek Ustazna cicing. Buka alina muka Pak. Mulai sin dibuka beukeut di mana teh tadi kan kayaknya bantal ibu muling make beukeut di mana gambaran urang eta tengge teh Pak eta aya jeung mapan musik-musikan wae keur eta teh buka aya naonan teh jerona buka dibuka Pak tadi itu dimimiti di handap kene dina sukuna dibuka weh naonan naturna weh naonan na bibit na weh naonan kalingina weh naonan aya sesah di tali jadi Pak kali-kali ieu di dieu pasti ieu di dieu dibuka saeutik sentik, tak boleh siun pak sentik pas dibuka, tuh, dua, dhaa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 
Oh, ini kali jelma ya kape. Hari mubarak meni mati-matian, ini musamina tidur-tiduran. Termezo atuh banyak ulah serius deui. Ibu kate ternyata pas ditinggali Pak, aya orang keur ngecrokan kana polo mayit. Kecrok, kecrok. Iya, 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 orang emang bener ngecrokan Pak. Tapi budak kaya hidungnya tetap kenyotan karena ini pernah nenek gitu. Nyot, nyot, diket, nyot, nyot. Emang karena begitu Pak, ayo karena polo mayit mah ngecrokan. Kecrok, kecrok, kecrok. Jelma kita tua, mau jadi kuburan aya orang itu. Babuk, ay. Cintakan orang itu. Orang yang dibabuk ngelok Pak. Coba seorang mata kena, tak kena. Nggak ada apa dipersatukan ke Allah, orang itu bisa ngomong. Bisa ngomong cek orang itu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Anjun itu bisa nikahkan kuring, kuring itu diutus ke Allah. Datang ke iya mait, sebab iya mait buka dosa gede. Cek orang itu. Cek jelman, cek ustaz kurang, iya mait disiksa. Cara asuk alam kubur geus disiksa. Cek eta orai sebab ieu mayit dosana tilu perkara. Hiji ida sabil adat palam jajira salat. Muka dua mani wasakah, muka tilu palam jas sabila kalam ulama. Ieu mayit dosana muka hiji di mana kadang tarek di mana ngadenge adang taradek datang kana salat sunat. Di dunya na bedegul taradek ngangseu cai wudu teu deuk datang ka masjid anti jeung masjid. Ada nukum mahangge teu deuk datang setan. Ari pae hayang disolatkeun di mas. Atuh meureun masjid ge seuri. Aye mayit asup ka masjid di salatan, cek sajadah teh meureun ae, asa teu wau. Datang masjid setan. Mudah-mudahan jeung urang mah hadir sing gara tol salat amin. Ngarah di pikarido ku Gusti. Sabab Pak keur naon urang boga umur panjang. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembahyang apa gunanya walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembahyang apa gunanya. Kenaon loba hirup ge lamun teu daek salat-salat at. Sakitu di urang teh adat teh make seni Pak. Matang ke di mah adatnya tong long pake lalaguan. Sugan adat sebut yang kaya diurang di Karawang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashadu an la ilaha illallah. As-salatu khairun minan naum. Namun jalma diberi adat sebut menelik itu kira-kira ada datang mual ke masjid. Ya cobaan heulah. Ulah ke mual-mualan. Protes. Insya Allah darah datang kan marah bedung kabe. Mau ngadan kerja gelut. Ada orang apa diberi adan ku baku mangge tengah rupa nu hati na jauh ka Allah mah. Diberi adan subuh aki-aki, ni aki-aki teh beureun pihak atuh hunturan ge. Tarhim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuningan hiin ka sadayana. Ayina wawos kan pun tilu faur faur. Maksudna mah meureun ayeuna waktos tabuh tilu sahur sahur gitu. Nu kulantaran ompong meureun jauh kene kana adan ah babacaan heula shalawatan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kada merapi-api loba capek tunduh eta. Gusti, disalahkeun keneh pan aya kudu jauh nah tina ka Allah mah aki-aki bau tadeuh ki mah sok nyeuh mik. Bari manehna tara adat teh tara ngagantian, tara ngagupayan. Lohor nu adana teh budak sakola. Wajar ya budak sakola di dieu mah berleutik keneh, arek adan berpahiri jeung takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la jadi pancek anu ngohatna ieu mah cenah ieu budak sahnya telengas pisan ieu. Pasti ngomongna teh kitu kan. Aya we mun sore-sore adat teh meureun beda ieu mah ieu budak ora ieu. Adana teh meureun bari pasantren ieu teh mah. Pernah ngangseuk ilmu agama gede-gede adana teh. Ayya dan sholat.
cuma sabeda cenah adat teh euy. Lilikan ah kuing ah panasaran. Lilikan dina jendela masjid. Wah. Cieta anyaho aing ge. Aingan adana alus. Balik deui bade tuluy ka masjid salat. Cing horeng urusanna mah lain masalah adat. Masalahna mah hatena jauh keneh ka Gusti. Daya hatena geus deket ka Allah apa butuh ku salat teh kudu adani datang sorangan. Terus itu tempat-tempat mudah-mudah orang singkara tol ibadah, amin. Sebab kurang teh pak kudu ingat, kurang teh kabeh teh bakal mah. Itu nuhadir teh camat kabeh calon mati. Barade maut pade. Mangga ti payun. Ya pak dimana orang maut teh yatsbaul mayit salah satu asya. Dimana orang maut teh dituturkan itu di perkara. Ia luhu wa maluhu wa amaluhu. Bakal dituturkan hijiku keluarga nahela. Datang teh nuturkan tah. Kama yite, pemajikanana, selakina, anakna, incuna, adina, lancikna, uana datang kabe ngelantirkan mayit. Tului harta nage, nubuka mobil ngantirkan, nubuka motor ngantirkan. Nubuka mobil di motor, mobil hejo, setia ngantirkan mayit. Apa mobil hejo? Pasaran. Beneran paling serem sedunia. Ku serem-serem nah, sebab ajengan itu daikun, naikkan itu pasaran. Coba nih orang dia, coba. Ustad pada naik kena pasaran gratis berarti ngegamun iya pak kasamak-samak butut waiman nuturkan tak kemayin ngandi mana ges beres dikurepkan nu dua baralik deh pak aiman balik deh sewang-sewang hartana balik deh tara ayak kamu capkan mayin dikubur jeng mobil na ayat daya nubu dikubur jeng HP na ayat ayaknya nubah kubur pak. Harita ya jangan mabok tobat dikurebkeun beunang saminggu kuburanna hayeuh we teh waktu salat adat. Jujurna harus geus teu salat-salat teh cenah amalna. Punggal waktu adan ieu kuburan geulu adan. Eh sugan teh mayit nu adanna sing bareng HP ka kurem. Make alarm adan. Ditinggal waktu adan bisa ada we hayeuh. Tara dikurebkeun apena-apena. Kadang-kadang harta mah dipake parebutan ku ahli waris leres. Heueuh, mun dibawa saeutik ka tika cek. Keluargana sarua eueuh nuturkeun. Sakitu pamajikanna setia sadongkol sasumur sakasur. Bahasa keur baheula mah nyai aku padamu cintaku padamu ini sehidup semat. Kalobana di mana geus maot salakina mah pamajikanna kawin deui. Leres. Tecara baheula. Kadang-kadang aya nu bu bapa da aing mah ilu ya Allah aing teu rido salaki kuring maot ilu pokona mah hayu eta ajengan nepi ka heseng kurebkeun paksa teh anjing sok atrek ilu mah sok ilu sok abus atrek kurep sakalian bu itu pak aya itu bapa pamajikan beureun 40 poena beres tahlil asup ka kamar buka pantola mari aya sarungna sarung salakina ningali sarung inget kana jerona. Yang jeroin sarung, salah kina sok sare dikumpuyung ke sarung kita. Ngadoa geren kesenangan ya Allah, kakara ke 40 poe ke Gusti asa sepi-sepi teuing sepi, setia gitu. Lu biasa nah ayah dahar bareng yang salaki, minum bareng salaki, sare bareng salaki. Kacai, kasak kemana kencing bareng yang salaki. Ayo nah kakara 40 poe kulit asa geren ya Allah. Bisa abis ke Gusti ya hoyok sakali mah, panggih yang salaki. Beres ngadoa gitu langsung pak, jendela teh kamar buka. Rekete. Datang ke pucung hul maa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 
Bapak, ek naon ka dia? Pan mah hayang bangi jeung bapak. Cing kira-kira disamperkeun moal? Poro-poro aya gebira atau pingsan. Itu tetap cacak-cacak jadi keluarga ge bakal ninggalkeun urang. Naon atuh bakal nuturkeun bareng jeung urang di alam kubur? Iwal ti amal urang. Leres. Bila waktu kan memanggil teman sejati hanyalah amal. Bila waktu telah memanggil teman sejati hanyalah sepi. Gitu. Eta pak mana lagu Allahu Akbar, lagu urang geus maot tetep nuturkeun amal urang. Leres.
فَمَنْ يَعْمَلَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Melak hade bakal jadi had, melak goreng jadi gor, melak cabe jadi cap, melak bonteng jadi bon, melak sampe jadi buruk eta mah. Mau jadi sampe sebab salah melakna, lain tangkalna kadon sampeuna di pelakeun. Di kape kiamat dilain jadi kalah buruk. Kita kurang payina mempengaruhi kene di alam dunia, mudah-mudahan sing emut tadinya urang teh bakal balik ka Gusti. Mudah-mudahan segera kibul ku amal hade, amin. Jaga ibadahna Pak. Ramek di ibadah, jana jaga uhuwah. Sakedengin urang kudu alus ka Allah, kudu alus jeung sesama makhluk Allah. Kudu alus jeung sesama manusia, alus jeung sesama umat Islam. Ayeuna keur usum pileg Pak, pilpres. Loba jalma nu parasea gara-gara budak kitu. Leres. Sigeu omongkeun sigeu goreungkeun. Naudzubillah Pak, la yadkhulul jannah qati urahim. Tong harap-harap hayang jadi ahli sorga, lamun masih keneh pasea jeung tatanggana. Tong harap-harap hayang jadi asup ka sorga, lamun masih keneh silih gorengkeun jeung batur saagama. Betul? Rek kumana-mana ge pek bae lah. Nu penting urang doakeun. Da bingung cenah ieu mah kumaha? Ih, pan tadi wastainu bisabri wassalah. Minta tulung ka Allah dengan jalan sabar dan sholat. Kunci sholat teh, Pak. Lamun urang bingung aya salat istikhara aya. Bingung salat istikhara. Hayang loba rezeki aya salatna aya? Salat duh. Hayang naik derajat aya salatna aya? Salat tahajud. Hayang dicumponan pangabutuh aya salatna aya? Salat qodoil hajah. Lamun loba hutang urang mah aya salatna aya. Salat naon qodoi daen. Usolli salatan li qodoi daen aya. Mudah-mudahan barang hutang sing kuna hutangna amin. Amin. Tapi khusus ibu-ibu. Angka urang di mana-mana ge ibu-ibu mah tukangan. Haji. Tukang anjuk mah anjuk ya. Ibu lobakeun mah ngaji lain ngan. Kunaon urang kudu loba ngaji ngaro loba doa. Loba ngaji loba duit. Mana urusanana pacoklot baheula ge. Hiji sareng hiji ni jumlah ngejadi dua, namun bisa ngaji bakal bisa ngado. Ngado alin ngaduin. Mudah-mudahan Pak urang ieu kade, urang mah kudu jaga kebersamaan. Boro-boro jeung umat Islam deui, jeung sasatoan Pak kudu akur. Ulah kena-kena ieu munyi ucing teh ieu pedah kucing. Maok lauk kurang ieu kuaing kabeneran ieu. Tajung sepak. Sapengkorna. Ingkat-ingkatan ucing. Awas Pak, baheula daholatil maratu pihrotin. Dina alfiah aya dina awewe asup ka neraka gara-gara lantaran ucing sabab. Padahal getol salatna, getol ibadahna, tapi asup neraka gara-gara hiksa pun. Pak aya sing kuring tukang jadi tukang sado, tukang delman. Cepret. Eta Pak keur dikersakeun keur munggah haji aya we nyepretan di tukang. Cepret. Cepret. Dinaon ieu? Geuri heuweuh. Geuri heuweuh bos sing horeng meureun. Kuda geus leuleuseun hayeuh we dicepretan teuri deuweun urang teh. Jadi dosa pa eta teh. Tah lamun urang teu daek tobat panjenengan kana udzubillah Pak ulah ngarep-ngarep surga di Gusti. Jeung sesama umat manusia kudu akur. Sanajan beda agama kudu akur. Di simkuring ge patatangga di iring simkuring aya gereja. Ditinggal malah da baheula. Yang kudu akur ya urang ge sesama umat beragama kudu akur. Beda beda mah bagaimana keun bae lah. Nu penting ulah silih ganggu. Leres. Gitu. Rasul ge Pak Rasul ketika ngariung jeung para sahabat datang tah ibu-ibu bawa jeruk sakerese. Dipasikeun ka Kanjeng Rasul, ku Rasul dituang. Pas dituang nyandak deui, nyandak seep, nyandak nepi ka seep sakerese. Jeung para sahabat, nah Rasul jadi kopet kieu ya. Dibere-bere ya. Tos beres tuang, ibu-ibuna balik ka tadi mare teh. Tah geus balik bebeja ka sahabat, bisi hayang apal kunaon kuring teh mere karanjeun sabab jeruk nu dibikeun bieu teh kabeh ge haseup. Eueuh nangis. Nah, geuning Rasul dituang sadaya bisi maneh mah teu karuat. Jadi pas ngasaan maneh teh
jalan ngirek kabe. Ngirek sih Hasyim ieu jeruk dibikin karos. Jaban bere jeung makafir de ieu ku aing talakeun ge. Bisik kitu Pak. Mata Rasul mah pandai menghargai jasa dan pemberian dari orang lain. Eta we dipikasih Islam Pak gara-gara akhlak Rasul mulia. Mata kurang ge Pak dina rumah tangga ya Pak. Nya, urang sing silih harga. Harga. Urang kena-kena salah kita boga duit, ibuna jadi beda sikap. Atau pamajikan anak beda-beda anyar kawin tapi bisa masak. Eta nguyahan Pak aya 10 luk, 20 luk, 30 luk aja asaan teh bedul ieu sayur atawa cai uyah. Mun urang teh ngahargaan, teh pamajikan teh aa kumaha rawas teh sayurna. Urang teh kudu ngahargaan. Mantap. Pokona mah ieu aa kurlang-kurling masakan di mana-mana ge di restoran-restoran teu pernah manggih sayur model kieu, teu pernah manggih. Udah pasti pisan. Kamu lah dikurangan uyah nasir. Jadi penting silih hargaan. Beres. Iya Pak, jeung sesama umat manusia kudu silih hargaan. Komo jeung umat is ulah loba pase. Jauhna jeung batur tatangga, deukeutna urang dina rumah tang. Sok ibu jeung salaki pasea tara. Sok tara. Sok minta hampura. Sok. Sabar poe sakali. Sakali. Istri-istri Rasul mah sapoe 5 kali. Tiap Rasul rek ka masjid, istrina minta hampura heula. Urang masuk tara. Tara, sebab salakina tara datang ka masjid. Tara minta hampura aing mah salaki di imah bae. Lamun teu bisa sapoe 5 kali, sapoe sakali bae sare, masuk tara. Teu bisa sapoe sakali atuh sapoe sajumat sakali, masuk. Atuh sabar apa sakali? Tahun kali kembali terbalik, pagi lagi di jalan, kapan lebarannya, hampurannya datang ke imahna, mari ku bagi sasangca kok bapak nak beak gas gas yang ada biasa, koplok deh untungnya pasya deh, pakak karang ke bimen, tak hampura gas pasya deh hari pasya mah biasa, nu penting si loba minta hampur hampura simpuring malah alhamdulillah pak, datang ke pas lebaran pamajikan gas cicing anak pun korsi. Kuring mas diuk kuring gabru. Pura abis nyesel ke satu tahun abis nyebarin lomba bisa dosa. Lomba bisa nyalungan lah kak. Pura abis ya abis jadi ahli neraka Gusti. Tuhan kuat tapi menjauh. Gara-gara abis dosa abdi kasalaki Gusti. Tak amin tahan puranya. Eh ku kuring mah tara lomba ngomong. Ih kan tenang ama kamu minta hampura pisang. Asok ambil buratan tengah penting. Sok daik numpahkan hampuranya. Gue sesimpel. Nyatna ulah dilayati perlu kau dalam kesedihan. Nu penting ulah siring hampur, hampura ngarah bebas dosa. Teras. Itu sebab Pak Al-Qur'an teh 6000, 600, 60, 60 ayat. Cek Ibnu Abbas 1000 ayat tentang amar perintah, 1000 ayat tentang nahi larangan, 1000 ayat tentang wa'ad janji, 1000 ayat tentang wa'id ancaman, 1000 ayat tentang ikhbar berita, 1000 ayat tentang amsal perumpamaan, 500 ayat tentang halal haram, 100 ayat tentang nasih wal mansuh, 66 ayat tentang zikir tahlil tahmid dan doa. Nu 6660 ayat, ayat tilu ayat nu saling berkaitan. Lamun dilaksanakeun hiji nu hiji henteu Allah mah narima salah sahijina. Ati Allah wa ati Rasul. Taat ka Allah, taat ka Ros. Uskur li wa li walidai, syukuran ka indung bapa, syukuran ka Gusti. Itu aqimu sholat wa atu zakat, adegkeun sholat tunaikeun zakat. Ka Allah ka manusia. Jadi kudu jaga uhwah. Amin. Ade usul pilih presiden apa kada lah wayah. Jeung urang teh ulah sombong sifat jablay, Pak. Mas sifat jablay lah urang mah nu merek-merek dicolok. Teu merek mah aing mah moal dicolok. Aduh kitu teh jablay ngaranna. Tingali jablay sok. Bere duit, colok. Demare duit ulah sapuluh. Ah. Rajaban bana bantu sesama. Terakhir, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Allah. Halus Allah, halus di makhluk. Urang kudu boga regenerasi sasih. Mun urang nu hadir ayeuna bapak-bapak ibu-ibu, 10 tahun kemudian saat mereka gantian urang dina kahadian ieu. Beras.
Can kaasup jalma sukses lamun can bisa sukses keun batur. Can kaasup jalma pinter lamun bisa pinter keun batur. Can kaasup ahli ibadah lamun bisa ngelingan batur. Amar makruf nahil munkar. Urang nu geura ibadahna can kaasup moal bakal aman lamun masih keneh lobar munkar merajalela. Teu dielingan ku urang. Wayana pa eta teh? Ye tugas urang sareuna amar makruf nahil munkar sabab geus seutik jaman baheula kaum Nabi Yusa aya 10.000 urang. 6.000 tukang ibadah, 4.000 tukang maksiat cekna Allah. Yusa umat maneh kabeh bakal disiksa. Nah geus digini kabeh. Kapan maksiat ge saware? Moalna nu 6.000 tara daek burah geureuh, tara daek curak carek, tara daek ayeuna nyegah tina kemungkaran. Ayeuna akhir zaman Pak, geus di mana-mana loba ayeuna teh kemaksiatan merajalela, pemabokan perzinahan, geus loba. Pika kuring ningali tadi nama motor ayat tulisan kia dicari janda rasa gadis karena gadis rasa janda itu banyak. Oh berarti terlomba awewe ayana lukis di Palawan deh. Ternyata cek beritanya Pak 65% gadis usia SMP sudah tidak perawan lagi. Anak awewe lukis di Palawan deh Pak, komo SMA, komo kuliah, komo nini-nini mah yakin si kuring keseun Palawan. Di mana geus loba bencana? Naudzubillah Pak, moal terjadi bencana alam. Lamun teu terjadi bencana moral dan akhlak. Ayeuna alhamdulillah di Simkuring mah ningali di dieu reug-reug ieu mun sidik dicontoh ka leumpur-leumpur nu sajian. Amin. Geus miris Simkuring. Geus loba bencana. Di Simkuring ya Pak, di Simkuring geus longsor, gempa, jembatan runtuh jelema parawa. Aya we. Tapi kan terakhirnya kamarina di Palu geuningna, Sulawesi. Itu pan geus bencanana leuwih rongkah Pak. Ngaranana ge likuifaksi. Geus lain gempa, lain tsunami, lain longsor deui. Taneuh ngalelep ka handap, muncul lumpur ka luhur jeung geus teu bisa ingkah ka mana deui. Hampir Pulau Palu leungit petana. Hancur lebur cacak di Palu kobalamun di Martil. Beak kabeh. Eta teh gara-gara loba dos. Jauh tina ibadah ka Gusti. Alam dunya geus paciwe bencana datang ngareuyeuh memasiat beki macet nu ibadah beki naudzubillahi min mudah-mudahan urang nya mah beres raja mana si beki kitu ibadahna amin beres raja mana mudah-mudahan si beki akur jeung sesama amin beres raja mana sing sili asah sili asuh jeung papada umat manusia amin ya Allah ya Robbal. Para sepuh hadirin sadaya sadayana ulah sok cicing nalawang panto bisi kacolok kugantar ulah sok panjang-panjang teuing pidato bisi beuteungna kaburu cileum dang sepeda cileum sanitan buah sanitan sanitan di parapatan hapunten abdi hapunten dina samudaya kalalapatan bade ngapunten sadayana. Pujeuh lamun rek kadayeuh nitip kupat jeung gorengan. Pujeuh lamun kuring geus neuweuh ulah sok kupat ka gorengan. Moal? Cah. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, kalau ada umur yang panjang boleh kita berjumpa lagi insya Allah. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di lemari, kalau ada kata yang salah jangan laporkan kepada polisi. Permen Mentos, tahu tempe, tos ah capek. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.